Subhanahu wa ta'ala dengan berlipat-lipat kebaikan, dan mudah-mudahan acara maulid pada tahun yang akan datang jauh lebih meriah daripada tahun yang sekarang ini. Amin ya rabbal, amin ya rabbal, amin ya rabbal. Iya tau lah ngajinya sampai jam baraha, masalahnya ya terus menang berkat KB ninggal balik dah. Hadirin jamaah maulid anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Isuk ayeuna urang gumulung gumuruh gumulung dilepot dia ke tanah. Gumulo dilepot dia. Isuk ayeuna urang gumuruh keur ngayakeun acara maulid Nabi. Jadi isuk ayeuna urang gumuruh keur ngarayakeun hari kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad. Ingat keneh iraha Kanjeng Nabi lahir Senin tanggal 12 Rabiul tahun gajah Masehina 22 April 571 Masehi. Jelas apa tidak? Jelas apa tidak? Bogoh ka Kanjeng Rasul bogoh. Ka Kanjeng Rasul bogoh. Kanu ngomong. Sekali dibogoh ka Kanjeng Rasul bogoh. Kanu ngomong. Bogo mah cari kanan. Benda sama entok. Sekali dibogoh ka Kanjeng Rasul. Alhamdulillah. Naon si untungnya orang bogoh ka Kanjeng Rasul. Salah kan hebat. Cek Kanjeng Rasul, man ahabbani faqad ahabballah wa man ahabballah kana ma'i fil jannah. Sing saha jalmana bogoh ka urang maka eta si jalma bogoh ka Allah. Sing saha bogoh ka Allah engke di akhirat bareng jeung kula di surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ulah mamang ulah ragu kabeh nu hadir engke di akhirat bareng jeung Kanjeng Rasul di surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal, amin ya rabbal. Matana kana berkat bae. Umur dia. Aturan sama bapak. Ngan ibu biasana jalma bogoh eta aya cirina, minimal cirina aya 3. bejakeun moal jelasin apa kagak, terangin apa kagak, terangin apa terangkan lah. Ini pertama ya. Nu pertama biasana ibu jalma bogoh eta sok lomba nyebut karena perkara anu dipika bogoh. Betul apa tidak? Surang ngaji kulit nabay sebeura nyentong bareng. Kula bogoh karena hiji awewe ngarana Sarwiti. Ayah lantaran kaula bogoh karena Sarwiti, naon be Sarwiti